dina ye waktos urang nguningakeun kumaha upaya setan dina ngalesotkeun, dina misahkeun, dina ngicalkeun, dina nyabut iman urang, makrifat urang, tina lisan urang, tina diri urang, tina manahur manah urang. Diuningakeun dina hadis, setan laknatullah eta osok nyamperkeun ka jalma anu keur sakaratul maut, nyamperkeun weh tuluy diuk saha teh tong bari ningali ka babatur, ka babaturan nyebut naon. Jelema keur engkak-engkakan rek dicabut naon nyawa nuju sakaratul maut, setan teh datang ka nyamperkeun tuluy diuk tuluy mamataan ka saha kamay kamay. Cek setan teh lamun anjeun hayang salamet tina ieu karipuhan, tina ieu kapayahan, tina ieu kanyeri nu kacida nyerina, nu banget kacid kacida, sok ku anjeun ucapkeun ilaha isnainain, Allahu ilaha isnain, Allah teh pangeran ti dua pangeran. Pangeran teh ya sabaraha? Aya dua. Cek saha teh setan teh. Leres. Matakan anu sakarat teh ku urang teh kudu ditunggul, ditunggulan. Leres ta? Mohon dicepeng panangana, ya, dicepeng taarna, dipapatahan, ditombokkeun kana naon cepil, cepilna aoskeun la ilaha illallah. Leres? Nya. Talkinan urang papatahan ingetan kuatan saha teh main teh ulah nepi ka dikuasai ku saha kusetan kitu. Keur sakarat teh eta ngarupakeun hal nu kacida kacida bangetna, mau teh pikasieun pikasieun lain hal anu sepel sepele waktu dicabut nyawa teh final teh nya setan ngagoda turunan Nabi Adam, ngagoda urang sadaya diketrukeun sakabeh kemampuanana, sakabeh polahna, sakabeh daya upayana, sakabeh ilmu pengetahuanana diketrukeun keur ngagoda jelema yasudduna asabilillah adinillah, nya keur nyesatkeun turunan Nabi Adam sebagai balas dendam manehanana, cik manehanana kasaha ka Nabi Adam, ka Nabi Adam. Leres mohon janten rek sakarate ku urang kedah dipersiapkeun sejak dini. Anu dipersiapkeun sejak dini ayeuna ayeuna keneh ti awal-awal geus kembali ka saha? Ka Allah. Eta dina akhirna bakal meunang
meraih kegembilangan, meraih kebahagiaan, kebahagiaan. Moal hanya nya. Wa min alamatin nujahi fin nihaya arruju ilallahi fil bidayah. Yakin di antawis ciri eta jalma bakal bahagia, akhirna bakal beruntung, akhirna bakal meraih kemenangan. Arruju'u ilallahi bil bidayah, kembali ke Allah teh di ayeuna keneh di awal keneh teu diengkeng engke komo kumaha engke mah. Leres urang sieun ku setan urang dibandingkeun jeung setan jago mana, pinter mana, umurna kolot mana, balad tentarana pasukanana kuatna kuat setan. Sebut setanna ulah ningali ka saha. Deres geueung ta geueun, sehebat apapun setan, sedahsyat apapun setan, sepintar apapun setan, selicik apapun setan, sahebat apapun tipu daya nasaha setan, lam ditangani ku Allah, hebat bangat berat susah moa aya nanaonan setan nu hebat nu gagah nu pinter moa aya nanaonan lamun ditangani ku sahata ku Allah. Numawi urang buburu kembali ka saha ti ayeuna keneh buburu tong diengkeng komo mah kumaha ti ayeuna keneh kembali ka Allah. Lama urang hayang meraih kemenangan. Teu eleh ku setan. Lama urang hayang meraih kebahagiaan. Coba. Lama teh mah setan teh epes meer, elmuna rendah. Leres. Pasukanana saeutik lemah nya. Ditangani ku urang, dilawan ku urang. Urang mampu moa jika ngalawan. Da urang mah teu boga daya, teu boga upay. Masalah lamun ditangani ku urang sanajan bari leutik eta masalah bisa katangani moa. Leres teh? Lamun ditangani ku Allah. Bisa moal. Aya nu hese moal. Aya nu berat moal. Nya. Lamun lain ku Allah, urang teh moal bisa ngusikeun curug-curug. Boboran mah curug. Rek curug mana? Gitu. Atawa curug mana? Ayo curug. Matak sagala rupa urusan teh geus kasahakeun. Ka Allah kentong ribut tong riweuh. Tong ngatur diri sorangan. Lamun ku Allah dihegaekeun, dihentokeun, sok heg atur. Belul mah becus mah. Belul mah urang. Becus moal urang. Cilaka urang. Rugi henteu urang tah. Rugi. Nya. Numawi atos. Buburu kembali ka Allah. Si lain teh. Lain ngomong bisa ngebudah. Nya. Bisa meka batu. Gitu.
lain batur si lain. Daresta lain batur kurang. Da moa mati ngomong gue ka batur sorangan balik gue mah. Daresta sok berangkat ti diri urang mematahan ka anak ku anak dibalikeun. Oh bapak oge. Ejre gua beres semua mematahan kapan wajiku aduh itu apa wae. Matakan karena kealusan teh buburuk berangkat ti diri ur ti diri urang moa cadel ngomong ka pemajikan oge. Moa cadel ngomong ka anak oge. Pemajikan ketibang dikicepan oge langsung hahaha. Saya tik oge ajrih pemajikan teh ngawar ngawano dan ningali kalakuan urang. Lesta halus mah kalabuan urang anak teeraeun jauh tina nemal. Lesta urang ngabuda oge ngomong kalakuan teu bale majikan teh. Wah. Ngadila nya. Teu wani ngomong oge ngadila bener wajib. Ngomong kasaha ka batur. Ia lain baturnya urang berangkat di diri ur sok lamun hayang sukses buburuk kembali ka Allah urusan sagala-gala sagala rupa ulah ditangani ku ur engko urang teh lahaulah wala kuwata daresta eueuh daya upaya eueuh kekuatan eueuh kamampuan tapi memaksakeun wae sagala rupa teh ngatur sorangan. Nyamangga sangakeun ka saha? Sehebat apapun setan ditangani ku Allah mah moal aya nanaon nanaon fa alaika bil buka iwat tadarrui wa ihya'il lail bikasratir ruku'i was sujud. Kudu mesti teu meunang hante. Lamun nya-nya bener urang sieun menghadapi finish, menghadapi akhir godaan naon setan pajarkeun teh setan di akhir mah di finish waktu sakaratul maut diketrukeun sakabeh teh sagala-gala teh keur ngagoda saha teh manusa teh nya diketrukeun sakabeh kamampuan lamun bener mah sieun tah akhir hirup urang finish penentuan urang final nya perang urang jeung saha set fa'alaika bil buka'i mesti teu meunang hanteu anjeun urang kedah naon tah ceurik waktu naon teh peuting teh watadarru dpdp ka saha ka'al bener sungguh-sungguh yakin nyaan urang teh ka Allah teh leres nyuhunkeun panyalindungan nyuhunkeun pangraksa panjaga benteng leres tisaha tiset wa ihya illail jeung ngahirupkeun peuting teh tong begadang wae tong naon wae ngada hadir wae peuting teh tong ada hadir wae peuting teh tong sare wae penting teh kudu begadang ngan lain sa begadang-begadang aya begadang penting teh teu sare ngan ngopi aja ngeplukudun ku sante amani kan ngampreng deureun-deureun leres teh da pamajikan teh dicocokan beurang naon leres marajen penting teu sare begadang tamu wa ihya illail hirupkeun penting teh ulah sare batur waktu sare waktu maot urang mahir hirup hayang jadi pemenang nya batur sarare sok sanajan jago ge panari sare mah teu naon-naon urang sok sanajan bari naon bari lemah
Ari hirup mah nya. Heeh. Hayang jadi pemenang. Nah hirup-hirup waktu beuting teh bi kasratir ruku. Kul ngalobakeun ruku iwas sujud jeung naon sujud? Sujud salat naon? Salat beuting nyegruk melas melis ka Allah. Leres. Tobat nyeurkeun istighfar menta pangampura tina warnaning naon? Dosa lajeng nyuhungkeun pangraksa tina godaan sahata setan. Hayang dijaga diraksa iman urang dina diri urang, dina manah urang, dina lisan urang, lisan urang ulah nepi ka kabawa kusakapak eleh kusaha kusetan. Imam Sufyan Saori anjeuna setiap wengi teh nyegruk we nangis nepi ka nangisna teh balilihan. Geus pada terang deui jalma-jalma teh geus teu bireg deui, geus teu bireg deui. Da Said Al Imam Asy-Syaikh Sufyan Saori teu nolih kana naon-naon. Teu nolih kana naon-naon. Mung madepna ka Allah Subhanahu wa taala nyuhunkeun panyalindungan ka Allah, teureun-eureun nyuhunkeun pangampunten ka Allah, tobat ka saha ka Allah. Nepi ka aya jaman wani wantun naroskeun ka anjeunna. Gusti, hari salira nangis setiap ungi tobat ka Allah nya gaduh dosana. Gitu. Atuh jalma soleh ari tengah beuting anteureun-eureun tobat. Pan aneh. Leres teh? Jalma nu biasa mah nu teu ngarti seperti urang, aneh teu boga dosa naon? Tobat teh unggal beuting. Kumaha saori Imam Sufyan Saori? Lamun kuring ngabogaan dosa bergunung-gunung tapi kuring terang bahwa kuring bakal husnul khotimah. Dima kuring mual incah mual naon mual cerik balilahan balilahan oh balilihan apa ni tengah lamun sim kuring ya tempat tinggi ya tempat beres mual sim kuring mual cerik balilihan seperti kia sana jan kuring boga dosa bergunung tapi kuringnya ho maut bakal husnul khotimah. Itu moal cerik balilihan itu kieu kusabab kuring teu terang akhir hirup kuring bakatingku sieun menghadapi naon menghadapi maut sieun kagoda kusaha ku setan sieun dicabut iman tina badan tina naon man mana sim kuring cerik balilihan nyungkeun pangraksa ka Allah Subhanahu wa taala. Itu leres. Jadi lamun urang sieun menghadapi final, menghadapi finish, menghadapi akhir pertempuran yang menentukan urang jeung saha, jeung setan, tah jejak langkah Said Al Imam Sufyan Saori ku urang naonan? Turut-turutan tiru tuturkeun peuting teh tadarru wengi teh nangis ka Allah nyeureukeun sujud tobat telirendir nyungkeun pangraksa pangjaga tina godaan saha setan hayang ditetepkeun nyungkeun hoyong ditetepkeun iman tina lisan tina man tina manah tina hati. Itu nyet. Jadi nu paling disieunkeun daku jalma soleh sapertos ku Imam Sufyan Saori akhir pina ayeuna urang meunang wae di awal meunang aya akhirna keok jadi pemenang wah mohonlah naudzubillah sumanao naudzubillah. Sawang zulan deui Allahumma inna na'udzubika min wada'il iman.
aman lil lisan wa na'udzu bika min wada'il ma'rifati wal imani lil jinan. Allahumma sabbit imanina imanana. Ya. Allahumma sabbit imanana bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inni astaudiuka imani fi hayati wa inda mamati wa ba'da mamati fahfadhu alayya innaka ala kulli syai'in qadir. Ya, dua surat kawabir mugi Gusti titip abdi ka Gusti kana iman abdi dina waktos hirup abdi dina waktos sakarat abdi sareng dina sabada pupus abdi sayaktosna Gusti kana sagala rupi perkawis eta anu kawasa. Allahumma innis tahdimuka imani fi hayati wa inda mamati wa ba'da mamati fahfadhu alayya innaka ala kulli syai'in qadir. Salat awabin ma ba'da salat naon maghrib leres saena sakedahna urang dinaonkeun didawamkeun da urang teh sieun nya sieun kacida kitu sieun kacida paur kacida kacida bagjana upami urang husnul khatimah jadi jalma mukmin nepi ka akhirat teh leres mukmin urang iman urang teh urang dicanak ka akhirat jadi ahli naon surga hayang teh hayang bisa nya bahkan lain ngan saukur iman urang tetapi Islam lain ngan saukur ahli surga tapi teu pernah kana naon neraka leres. Allahumma inna na'udzubika min syahotika wanar. Allahumma inna nas'aluka husnal khotimah wa na'udzubika min syarril akibah wa su'il khotimah. Allahumma inna nas'aluka jannah nas'aluka ridhoka wal jannah wa na'udzubika min syahotika wanna sawang sulandi. Allahumma inna nas'aluka husnal khotimah wa na'udzubika min syarril akibah wa su'il khotimah. Allahumma inna nas'aluka ridhoka wal jannah wa na'udzubika min syahotika wanna. Amin ya Allah ya Rabbal.